Niat kuring ajining rasa goib titipan nu maha tunggal sarasa tunggal sa pangawasa, jalan nu rahayu mapag alam kabagjaan entengen diri pribadi bersama gambaran rasa budi mah gambaran ati ngancikna raga salila dina batin anu sidik anu taradaik ngabohong jeung dibohongan. Jaga diri ati-ati pinasti hirup taliti dumugi mapagna pati. Hirup pasti ku cagerna, ku bagerna, ku benerna. Sing taat ka pamarentah, repe rapih bereh roes, tur akur jeung sasama. Makhluk nusugi hartina, beunghar harta salamet hirup kumbuhna. Amjalu papadang ati, awaking bujang kasakti. Bisa maca, bisa ngaji, ngajina na tungtung ati. Macana tungtung rasa, nu hurung dina jajantung, nu herang di kalilipa. Hurung tanding damar hurung, siang tanding damar herang. Anu hurungna kurungan, anu herang esi rasa. Kadi bulan kadi serengenge, ngahing medal remet menteng dina angen. Anu ngilo dina tikoro, nu ngintip dina lalangit. Buka ini buka rohani, buka sintung bukakeun godongan ati. Pangmukakeun cahaya tinu maha kawasa, supaya kapanggih bukti nu puguh diri sajati. Kudu nyata cek tuduhna, barai cahaya, cahaya anu kawasa.